Videokeun ya, Pak. Tuang bos, euy. Halo, makan. Kalau Halo. Kancing LP. Jangan lupa ya, pijat channelnya Um. Kita lagi asik makan, pulang syuting, kita makan bersama. Iya. Demi kebahagiaan, oke? Iya. Subscribe Pijar Channel. Cerot cerot. Cerot, ulah hilap lah. Eta gambar loceng, takona ulah ku halu bising peupeus. Kurama we, trek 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 gitu. Like na moal like na. Nya like na perlu. Like na perlu. Ulah hilap etanya. Subscribe. Ah, udah nu penting kita eta hiji. Coba dukunglah kita bersama gitu. Kanggo kanggo hiburan urang-urang keneh. Ulah sampai jenuh di rumah, daripada urang jenuh lebih baik kita ayeuna. Untuk lalen, kakrek. Wah, supaya hebat, pencet lonceng abang-abang, pencet, share, like, komen. Wis, mangan dhisik. Ayo aja, batur-batur ayo. Pencet subscriber. Urang mah teu bisa mencet skip dulu. Geus ah. Teu bener Maman mah. Dahar ka dieu cenah. Lupa. Nah, siap ceu rada. Mangan dhisik. Sok we normal. Karena langsung. Tapi Maman untuk konsekuen, Pak. Ngondang dahar, dahar. Udah nggak atuh euy. Nggak jebrus ka kotor. Udah kotor. Terus pakai Ya, sabun, kira kira kancingan di kumam nih hidung we kalau ieu teh. Mending teu mau lecah oge. Ih, beunang kan ieu mah nya. Beunang. Beunang. Oh no. Itu maksudnya rek nincak eta. Nincak Iya. eta. Jeblos. Bener-bener posisi Asli. korbannya. Korban. Mata urang teu teu gerak deui mah bisa aya beling. Berus ada. Ya, melangkah bisa aya beling, Cep. Ya, bisa memang oh. Mun aya beling, waduh. Nanti bisa dikirim via WA ucapan terima kasih sama Wasno dan Inu. Ya, itu nomor hiji. Makanya kita diperlukan Yang itu. terlibat semuanya gitu nya. Selain eta nya. Dan juga Warga. yang udah ngasih tempat. Warga eta dusun. Kertajaya. Ah, Kertajaya. Eta dia. Tapi eta 7 hari berikutnya Entong sebut Kertajaya nah. ulah. Jamaah masih di Batu Rahman. Oke, siap. Jadi mangan, mangan. Ah, iya pendatang baru ya. Astagfirullahaladzim, kurma di lampuan tarangnya udah kotor gitu aja. Apa bersaing? Tukang jasa lah. Heh, lain itu benernya pakai baju oge anu alus gitu tapi angernya. Ah, Gila. Aduh. Ayo aing. Baru copot ceprot aja. Mungkin geledeng. Berarti bener orai kadut teh. Bener ya. Ya, saya pernah saya pengalaman dia nya, meter huduk rek ngala kapiting caritana teh. Ngala kapiting teh batur mawa bekalnya sangu, obe teh mawa bekal. Eta mah saya meuli huduk di payunan taman siswa di dinya. Eta 2000 teh make endog, teh make sambal goreng. Gini? 2000. Mending di pacinan 10.000 oge make endog sabelah ayeuna mending di pacinan 10.000 make endog. Heeh, anu tedeng tukang dagang. Padahal mah nya anu meuli mah darajanya mantak naon atuh urang daripada haseum dipiceun mending dijual jadi duit. 2000. Eta 2000 teu make endog, teu make sambal goreng geura. Kunaon di pacinan 10.000 make endog, make sambal goreng. Mani ampun, mangga ka dieu ka lebet. Yakin ulah we tah meuli di dinya teh ngebejaan we emang obet mah lanceuk yakin mah ieu. Geus ada dahar eta. Ya Allah eta. Kuduk jeung kos kaki pembelian gitu. Uluan eta bumbuna rasa kos kaki anjing. Pokoknya yang penting kita pijar channel. Sip, udah lah cukup. Ulah hilap kan? Subscribe, like dan share-nya. Nah, itu dia. Itu demi ngehibur. Naon naon naon. Su su Subscriber. Subscriber. Sampai motor atuh. Subscribe. Subscribe terus. Ya. Eh? Eh? Pijar channel. Like, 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 like. Hah? Oh, like. I S S S Share, share. Sare sa sare sare. Subscribe, like dan share. Oke, sip, makan.